Bismillahirrahmanirrahim. Silakan sekarang kajian ilmu kiasan yang sudah kita kenal, yaitu mecahkan dina saban-saban sigoh. Pamit tasrifan secara globalna nasoro yansuru nasro tahu pamit kiasan mah kiasan dipecahkan deui beranak deui tina nasoro jadi sabar tina yansuru jadi sabara itu naon kiasan. Mangga lajengkeun kana hanca bagian kasalapan kiasan tienahi mutal ain walam sarang ari kiasan tienahi mutal ain walam eta sarua jepi ilmu dari anu ingkajasem dina elatna jendina sakabe aturan. Kiasan piil nahi ma piil nahi sarua jeung kiasan piil mudori anu tingkah jasem dina sakabeh elatna jeung dina sakabeh aturanana. Contoh la taswi subut ya, ari subut itu ditetepkeun tidak dielak subut. La taswiya subut sami teu dielak. Tapi dia anu katilu la taswiyu. La taswiyu ma ya, silakan lihat ke papan tulis. Nah, nyari kana bor, nyari. La taswiyu naklul harta. Pindahkeun baris iya kana wau. Jadi la taswiyu. Kita usahakeun aja patepung dua huruf anu cukup. Buang huruf elatna jadi la taswiyu. Ngerti? Latas wiyi hakul hal harta. Bentar dia mah langsung di naon, langsung dibuang. Teu kudu dipindahkeun baris iya kana wau pantos jr. Iya bana naon bada jr. Iya mah kantun dibuang. Naonana baris? Baris iya. Nah, itu kan baris iya. Nah, aye jr teh kantun dibuang. Jadi latas wiyi. Patepung dua huruf nuskun buang cek aturan anak buang hakku naon anak iya naon telat jadi la tas wi la tas wi la tas wiya subut deui la tas wi naso subut. Mangga urang saran kiasanana la asalna kiasan piil nahi mutahain walam asal la taswi la taswiya la taswiyu la taswi la taswiya la taswina boy asal la taswi la taswiya la taswu la taswi ya lataswina kau katerapan kunun dua taukir sakilan lataswiyana lataswiyana lataswina lataswina lataswiyana lataswina lataswiyan lataswun lataswin. Dicoba Mang Umar yang asal maju ke depan. La taswi, la taswiya, la taswiyu, la taswiyi, la taswiya, la taswina. So, ayo. Simpan di tanah. Anu asal nan kembali sok masih kecil. Bukan itu sama asal. So, nanti. So, jadi dia. Oh, la taswi. La taswi, la taswiya, la taswiyu, la taswiyi, la taswiya, la taswina. Terus. Alhamdulillah. Kois, la tas wair asam. La taswi, la taswiya, la taswu, la taswi. Kita umpul nggak ganti ya, asal. Oh. Arik
Bismillahirrahmanirrahim. Latas wi, iya. Masa dari Jakarta, Latas Wiana, udah bisa? Oh, Pak. Mari. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, sini, sini. Bismillahirrahmanirrahim. Latas liana, latas liani, latas buna, latas wina, latas liani, latas winani. Alhamdulillah.